Ayo budak kemana nya? Ditungguan di walungan, ngomong narik mancing di tetangga cacing. Oh, udah datang-datang. Pasti aya di dieu budak teh yo. Yo, di jero aya budak eueuh si Rizky. Ayo dah di jero. Pantesan ditungguan di situ teh. Oh, budak mah di dieu. Coba ka jero ah. Wah, si goblok geunah we ulinan HP. Aing nungguan wae di ditu sampai kahujanan ieu. Loba guludug kieu, sararieun anjing. Si aing di dieu ulinan HP menurut geunah. Oh, naik oleh si tetak ah. Geus nyaho nek hujan, mana ngajakan mancing tuh. Tah, ada gitu hujan itu si teh. Ah, geus ah. Hoream aing tah. Mantap naon ngomong da tadi teh goblok si teh aing di ditu nungguan. Mantap naon ngomong si teh, nyaho keur hoream teh ngomong.